kumaha eta para sadaya beunang digugutah henteu ulah ayeuna mah nek ngomongkeun teu sah jeung sah ge ulah di jolongan masjid lantaran lamun geus lempang ti teras masjid di tempat pengangkatan muhakam lamun geus lempang leos pe umpama ninggalkeun tempat maka eta geus kapecat tina urusan jadi muhakam. Bismillahirrahmanirrahim. Nanane Pak? Tolong. Kama layuk balu qaulu ma'zulin eta ba'da in izalihi wa muhakamin ba'da mufarraqati majlisi hukmihi hakamtu bikadza li'anahu la yamliku insa al hukmi hina idin kama kaya barang layuk balu ora den terima apa ucapan makjul hakim kang den locot badain ijalihi ing dalam sausene kalocotna iya si makjul wa muhakamin kaya barang ora den terima apa ucapanana muhakam asalna kitu kama layuk balu wa kama layuk balu qaulu muhakamin ba'da mufaraqati majlisi hukmihi ing dalam sause narima pisah majlis hukumna ya muhakam ora den terima ucapan hakam tu bikada ngahukuman isun ing bikada kalawan iki makul kaul elatna li'anahu karna satu huna yasikulun minal ma'jul wa muhakam layam liku iku orang ngamilik yasikulun insa al hukmi ing nyukulkeun hukum hina idin ari kala iki mufarraqah jeung makjul pala yukbalu maka ora den terima iqraruhu apa iqrare yasikulun minal makjul wa muhakam bihi kalawan hukum wala yukbalu lan ora den terima edon halemaning sahadatu kullin minhuma apa kesaksian saban-saban kang sawiji minhuma saking ma'zul lan muhakam bihukmihi nyaksian kalawan putusan hukumna ya kullun minhuma li'anahu karna satune kullun minhuma iku yashhadu nyaksian ya kullun minhuma bifa'li nafsi kal pekerjaan dewek ya kullun minhuma ila angin in syahida lamun nyaksian kullun minhuma bihukmi hakimin kalawan hukum hakim wala ya'lamu lan ora uninga sapa qadi hakim annahu ing satuhune hukmul hakim iku hukmuhu putusan hukum yasikulun patuk balu syahadatu maka den terima apa kesaksianane sikulun ilam yakun lamun taora ana yakulun iku pasikon kang pasek pain alima maka lamun uninga al qadi sapa hakim anahu ing satuhune hukmu hakim iku hukmu putusan hukum kulun minhuma lam tukbal maka ora den terima syahadatu apa kesaksianane kulun minhuma kama kaya barang laos soroha lamun ngajelaskeun kulun minhuma bi kalawan ya hukmi hakimin wa yuqbalu lan den terima kaulu apa ucapan ya qadi bima hali hukmi kalawan tempat putusan hukumna ya si qadi qabla azlihi sedurunge den locotna ya si qadi yuqbalu kauluhu ing lapad hakam tu bikada ngahukuman isun bikada kalawan anu wa ing qala lan sanajan ngucap ya qadi ngucap lapad bi ilmi ngahukuman isun kalawan sapanganyaho isun
Liqudratihi karena kawasana ya qadi alal insya'i ngatasi nyukulakan hukum ina idin arekalaiki bimahali hukmihi hatta sehingga laukola lamun tangucap ya qadi ala sabilil hukmi ingatase perjalanan putusan hukum ngucap ing lapad nisa'u hadhil qaryah ay mahsuratun tawalikun min azwajihinna kubila nisa'u hadhil qaryah utawi pamajikan ikileki ahli kampung ail mahsuratu tegese pamajikan ahli kampung anu kamahsur kahitung tawalikun iku pirang-pirang kang katolak min azwajihina saking pirang-pirang salakina yasi an-nisa kubila maka den terima yasi kaol wa ingkana sanajan ana ya qadi iku mujtahidan qadi mujtahid walau lan sanajan mujtahid napi madhabi imami mujtahid madhab imame yasi qadi walaya jujulan ora wenang liqadin kadue hakim ayyats ba'a aparap yantan niti-niti ya qadi mengikuti ya qadi hukma qadin qablah ing hukuman qadi kang weweneh qablahu samemeh qadi nuti heula salihin kang patut lil qada kade putusan hukum wallahu a'lamu bimuradi. Para sadaya cek Ibnu Hajar dinamatan nyaritakeun ulah ditarima putusanana hakim kalawan mutus lain di wilayahna kalawan bahasana hakam tu bikada ku aing lah diputus hukumna bikada bla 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 atau kemenangan ieu pacekcokan sawah aya di tangan Jaid atau aya kemenangan ieu masalah cekcok sawah aya di tangan Haji Samsu umpama contohna Haji Samsu pasea jeung Haji Uci masinikeun sawah cek Haji Uci boga aing cek Haji Samsu boga aing garder pasea barang keur pasea jol be aya hakim Abah Haji Rosih datang kadinya paseana di Badulang Haji Samsu urang Badulang Haji Uci urang Badulang Abah Haji Rosih mah lain hakim Badulang tapi hakim kira-kira hakim Cimanuk lah gitu hakim Cipecang ngeun kaleresanamu ka daerah Badulang Camatan Saketi akhirna cek Haji Samsu jeung Haji Uci kabeneran cenah ye kadatangan hakim urang menta diponis ku hakim nah akhirna diinterogasi di pemeriksaan satu persatu cek Abah Haji Rosih hakim Cipecang teh Haji Samsu ngaku-ngaku kana ieu sawah aya saksina henteu cek Haji Samsu kula teu boga saksi kapan anjeun ngagugat itu boga saksi mah karena rumasa ieu sawah boga kula cek Haji Samsu nah ditanya deui anu digugat ka Haji Uci cek hakim teh ka Haji Uci ieu sawah boga saha boga abdi cenah ki hakim laju anjeun ngamilikna ieu kana sawah ti saha ti bapana Haji Samsu meunang meuli aya saksina kantenan aya tu saksina hadirkeun saksina hadirkeun Ahmad Muhammad cek hakim teh Ahmad Muhammad mohon anjeun nyaksian bener bahwa ieu sawah anu digugat ku Haji Samsu boga ka Haji Uci mohon ieu sawah boga ka Haji Uci meunang meuli ti bapana Haji Samsu kami saksina tah eta emang secara perdata mah kemenangan aya di tangan Haji Uci diponis taku hakim tamu teh tak ieu mah geus ulah loba pasea ulah loba gandeng karena ieu perdata lengkap ayana di Haji Uci maka kemenangan hakam tu bihakada
kemenangan aya di tangan ka Haji Uci. Benang digugun tetap putusan hukum hakim tamu lah Abah Haji Rosi. Nah walayuk balu kaulu mutawallin pigeri mahali wilayatihi tebenang digugu putusan hukum lantaran hakimna tamu. Hakimna tamu lain hakim saketi tapi hakimna nyata hakim Cipeucang mutus hukumna di daerah Batur itu bisa digugu putusan hukumna sanajan secara perdata emang menang ke Haji Uci tapi lamun diputus ku hakim tamu teu sah putusanana teu bisa digugu. Kama layuk balu kaulu makzulin ba'dain izalihi ya kapna kapli tasbih percis seperti kenduang nu tadi wajah musabahna dina pada teu bisa diterima ucapanana ucapan saha ucapan hakim anu geus dipecat tina kehakiman. Abah Haji Rosi jadi hakim tapi geus dipecat ku bupati apal kabehan yen hakim nage hakim pangsiun geus eureun tina hakimna mutus hukum eta teu bisa eueuh kewenangan lantaran geus pangsiun dilocot tina pangkat hakimna. Wa muhakam ba'da mufaraqati majlisi hukmihi hakam tu bikada. Haji Uci pasea jeung Haji Samsu masinikeun masalah sawah atawa masinikeun masalah jual beli kebo. Haji Uci nu boga kebo, Haji Samsu anu meuli kebo. Barang menang meureun sapoe anu meulina Haji Samsu nganterkeun di kebo kanu Haji Uci kanu bogana. Cek Haji Samsu di haji jual beli urang batal. Cek Haji Uci nyiar naon kudu batal geus lujum. Puguh cenah anu jadi saksina jual beli urang jalmana pasek. Saha saksina itu cenah si Ahmad Muhammad. Bohong cenah geus lujum ieu mah teu pasek teu naon geus beres akad jual belina. Ieu mah hayang dipulangkeun bae sia mah teu puguh kolot-kolot cenah barang geus jadi jual beli kalah dipulangkeun. Jadi Haji Samsu nyeun alesan cek Haji Samsu akad jual belina pasah kitu lantaran nu jadi saksina pasek teu sah nyaksianana. Akhirna darder pasea Haji Uci pasea jeung Haji Samsu cek Haji Samsu pasah bubar akad jual belina lantaran disaksikeun ku saksi palsu ku saksi pasek atau bisa bae alasan ieu cek Haji Samsu teu sah akad jual belina lantaran kula karak nyaho horeng akad jual beli kudu make ijab jeung qabul. Ijab ka qabulna eta kudu mutasil teu bisa kaselang ku naon-naon. Sedengkeun urang keur waktu ijab qabul teh henteu mutasil teu nyambung nyahona kula kakarak kamari peuting ku pedah ngaji kula jamiahan. Wah cek Haji Uci teh bohong ieu mah cenah sia mah meureun. Ku pedah kaduhung meuli kebo ti aing. Henteu teu kaduhung teu naon ngeun ieu mah rek dibubarkeun lantaran akadna teu sah ijab qabulna teu nyambung. Dar pasea hayang dihukuman ka hakim jakudu make biaya akhirna datang ka muhakam. Kitu jol be ka Abah Haji Rosi muhakamna bah aya naon wayahna Abah diangkat muhakam ku kami terus kanggo ngahukuman ieu kami keur pasea. Waduh, di dieu bae cenah enggeus kabeneran muhakamna ya Abah Haji Rosi di teras masjid umpama ieu mah. Di teras masjid. Lain ka imah bae yuk. Leos lah di dieu bae di terasna bae yeuh cenah kitu teras masjid sakedeung yeuh. Diangkat cek nu duaan hakamna kami ngangkat hakim ka Abah Haji Rosi kanggo ngahukuman masalah kami. Nya ridho lah cek Abah teh aya naon masalahna kieu cenah
akad jual beli dibubarkan ku Haji Samsu lantaran saksi napasek atawa ijab qabulna henteu mutasil gitu. Kos kumaha kitu kulah yang ngadenge ijab qabulna cek Abah Haji Rosih teh nya cek nu ngajual tarima kula ngajual ieu kebo sanilai 20 juta. Ieu cek nu meuli tarima kula meuli ieu kebo ti anjeun sanilai 20 juta nyanggakeun artosna. Tapi pan samemeh narima kula meuli ngobrol heula. Cek Haji Uci kieu ka kula, tah aing narima ngajual kebo ka si Haji ku nilai 20 juta. Tidinya ngobrol heula. Ngobrolna ieu kebo usiana kakarake cenah nincaka 2 tahun ieu cenah ngan gede bae cenah ieu bibitna bibit gede. Nan digombong tah kumaha cenah henteu dikepar biasa cenah jeung babaturanana ngeun lantaran meureun geus kieu bae pangawakan ti indungna kieu cek Haji Uci geus geura tarimakeun oh nya cenah poho kula tarima kula meuli kebo ti anjeun 20 juta nyanggakeun artosna jadi kaselang heula ku ngomong ku obrolan anu teu aya hubungan jeung akad jual beuli ngacak ka mamana heula oh kitu nya mohon cenah kitu oh cek Abah Haji Rosih bener eta bahwa akad jual beulina teu sah lantaran ijab qabulna teu muttasil. Nah putus beta enggeus kitu para sadaya enggeus barang keur ngarobrol ngalarobrol kitu ngararobrol koleset beta Baja Rosih turun di teras masjid kajolongan ieu mah kajolongan pan geus pisah tah di teras masjid tah barang geus pisah di teras masjid dipanggil deui tanu duaan hakam tu bikada dak Haji cek Abah Haji Rosih hakam tu bikada eta sabenerna mah ijab qabul araranjeun jual beuli eta sabenerna mah sah los teh ulah dipermasalahkeun lah cenah kitu hakam tu bikada kumaha eta para sadaya beunang digugutah henteu ulah ayeuna mah nek ngomongkeun teu sah jeung sah ge ulah di jolongan masjid lantaran lamun geus lempang ti teras masjid di tempat pengangkatan muhakam lamun geus leumpang leos pe umpama ninggalkeun tempat maka eta geus kapecat tina urusan jadi muhakam geus lain-lainna deui kitu kumaha lamun hayang kira-kira bisa dianggap digugu ucapan Abah Haji Rosih angkat muhakam deui di jorongan masjid di ditu kadua kali jadi sagebrageun muhakam aing geus kaluar ti majelis muhakama atau geus eueuh nanaonan li anahu layum elatna nu mantak teu bisa mutus hukum lamun geus kapecat teu beunang digugu putusan hukumna lamun geus dipecat tina pangkat hakim teu beunang digugu putusan hukum muhakam lamun geus kaluar tina majelis muhakam elatna lantaran kudu aya elat itulah nya al hukmu yaduru bainal elat hukum teh berputar di atas elat ida wujidal hukmu wujidal elat wa idan tapal hukmu intapatil elat di mana aya hukum pasti kudu aya elat cek tadi cenah hukumna teu bisa ditarima pengakuanana atau putusan hukumna hiji hakim anu makzul anu kadua muhakam anu geus kaluar tina tempat majelis hukumna elatna nu mantak teu beunang digugu li anahu layam liku insa al hukmi hina idin ari tama geus pisah tina majelis hukum muhakam teh hina idin ari tama geus dipecat tina pangkat hakim atuh sama sakali duanana teu bisa nyukulkeun nimbulkeun putusan hukum wala yuqbalu iqraruhu bihi bahkan iqrarna ge tetep eta teu bisa diterima
wala yuqbalu aidon sahadatu kullin minhuma wala yuqbalu aidon jeung geus teu ditarima deui kesaksian salah sahijina tinu duaan Abah Haji Rosih sebagai hakim anu makzul atawa Ki Zaid tina setengah jalma muhakam bihukmi kalan putus hukumna li anau yasyadu bi fa'li nafsihi karena eta duanana nyaksian kana pekerjaan awak sorangan. Contoh kieu. Cek hakim pangsiun atawa muhakam pangsiun berarti nya ngomongna. Pangna pangsiun duanana lamun hakim muhakam dengan pangsiun karena geus kaluar tina majelis muhakam. Pangna dingaranan hakim pangsiun nu kahiji karena geus dipecat tina pangkat hakimna atawa emang geus eureun jabatanana. Ngomong kieu umpamana tah hakim-hakim pangsiun teh ngomong ka hakim anu aya hakim aya anu hakim dumuk ya lain ngadenge-denge mah cenah ieu disaketi cek hakim pangsiun saketi ya keur cekcok masinikeun sawahnya nya cenah saha nu pasea Haji Samsu nya cenah jeung Haji Uci nya kudu. Oh gitu. Laju kumaha kitu cek hakim dumuk, hakim jeneng. Sabenerna mah kieu ti zaman kula ge baheula keur jadi hakim samemeh pangsiun. Ieu teh pasea bae darder. Ngeun ku kula tos diputus, kemenangan aya di tangan ka Haji Uci. Gitu, kemenangan aya di tangan Haji Uci. Malahan kula nyaksian karena keputusan kula sorangan bahwa kemenangan ada Haji Uci, Haji Samsu nu nyerobot. Beunang ditarima henteu tah ngomongna kitu lah. Bahkan nu jadi saksina ge kula cenah, nyaksian omongan kula. Wala yuqbalu aidon sahadatu kullin minhuma bihukmihi teu beunang. Eta. Hakim jeneng ulah sok nuturkeun putusan hakim pangsiun. Itu kupedah ngomong gitu ila kecuali cek hakim pangsiun teh ya atawa muhakam pangsiun eta mah masalah cekcokna antara Haji Samsu jeung Haji Uci anu menang Haji Uci anu parantos diputus ku hakim malahan kula ieu anu jadi saksina ge lain kula anu mutus ngan kula anu jadi saksina ila in sahida bi hukmi hakimin kecuali kula mah ngeun ngahadiran wungkul jadi saksi cek hakim pangsiun teh nu mutus nama hakim anu sejen kecuali kitu beunang digugut ucapanana gitu. Wala ya'lamu qadi annahu hukmuhu sedengkeun hakim teh henteu nyahoon yen eta teh putusan hakim pangsiun patuk balu sahadatuhu ilam yakun pasikon beunang ditarima kesaksian hakim teh ulama hanya sakadar saksina wungkul nu mutus nama hakim anu eta bisa ditarima kesaksianana lamun anu jadi saksina lain jalma pasek pain alima alqadi anu hukmuhu orenganan bohong eta Abah Haji Rosih ngomong tadi teh cenah aing nyaksian wungkul putusan hukum nama hukum hakim batur kuari mah nyahoeun tah hakim jeneng nu ayeuna ternyata horenganan nu mutus hukumna Abah Haji Rosih anu nyaksianana termasuk Abah Haji Rosih kumaha eta kuari mah kanyahoan kabade fa in alima alqadi annahu hukmuhu lam tuqbal sahadatuhu maka lamun kanyahoan yen ngomong kitu teh Abah Haji Rosih maneh-manehna keneh nu mutus manehna saksina manehna eta teu beunang ditarima kesaksianana Abah Haji Rosih hakim anyar kudu nyieun masalah anyar deui gitu kudu ngeinterogasi ngahadirkeun perdata anyar deui kamalau sorohabihi sakumaha anu parantos dijelaskeun ku hakim pangsiun bihi yen emang heueuh aing anu mutusna wa yuqbalu qaulu bimahali hukmi qabla azlihi hakamtu bikada beunang ditarima
kauluhu ucapanana hakim itulahnya mutus hukumna bimahali hukmihi di tempat putusan hukum manehna qabla azlihi samemeh dipecat tina pangkat hakimna ngomongna hakam tubi kada kula ngahukuman blak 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 putusan hukumna. Di daerah Saketi, daerah urang Saketi, termasuk wilayah Pandeglang kene, di Saketi hakimna umpamana Abah Haji Yayat jadi hakim di Saketi. Ari di Pandeglang anu jadi hakimna Abah Haji Rosi. Itunya. Hakim Pandeglang Abah Rosi teh ulin ka Saketi. Kabeneran di Saketi aya pacekcokan. Haji Uci biasa jeung Haji Samsu jalma-jalma nu bala leunghar cekcok. Masinikeun masalah sawah. Pada daratan kabehanana ka Hakim Abah Haji Rosi, Hakim Pandeglang kabeneran keur namu di dinya. Kalawan diputus melalui hadirkan perdata diputus ku Abah Haji Rosi, itulahnya kemenangan umpamana aya di tangan Haji Uci. Lantaran Haji Uci mah berdasarkan saksi Ahmad Muhammad. Menang Haji Uci. Kumaha eta Hakim Abah Haji Uci datang ke Hakim Saketi, naha omonganana bisa ditarima henteu eta. Wayuk balu kauluhu bisa diterima Hakim Pandeglang bimahali hukmi kalawan putusan hukum, kalawan tempat putusan hukumna Hakim Pandeglang hartina Saketi ge termasuk wilayah Pandeglang kene. Qabla azlihi putusan hukumna Abah Haji Rosi tacan pangsiun ngomongna hakam tu bikada emang nage putusanana aya dina kemenangan ka Haji Uci berdasarkan saksi dua blak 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 blak. Ja ieu mah lain berdasarkan saksi tetapi nuturkeun panganyaho Abah Haji Rosi karena apal eta sawah ti mulai meletek sampaikan ka meletuk yen eta sawah boga Haji Uci. Wa ing qala sanajan ngomongna Abah Haji Rosi diputus hukum ku aing nuturkeun sapanganyaho aing bahwa eta sawah ti mulai meletuk sampaikan ka meletekna eta sawah boga Haji Uci warisan ti indung bapakna meunang meuli baheula tina bapakna umpamana Haji Samsu terus kitu apaleun sanajan mutus hukumna lewat panganyahona naon elatna likudratihi ala insai hina idin karena kawasana Hakim Abah Haji Rosi mutus hukum hina idin lamun eta Saketi teh termasuk di bawah naungan wilayah Pandeglang kene hatta sehingga lauqala lamun ngucap Abah Haji Rosihna ala sabilil hukmi melalui perjalanan hukum ngomong kieu nisa'u hadhil qaryah ari awewe sakampung Badulang anu jumlahna 7 itu eta teh tawalikun min azwajihina kabeh geus ditalak ku salakina kubila maka beunang ditarima putusanana Abah Haji Rosi. Contohkeun deui aya 7 awewe urang Badulang dararatang ka kahakiman ka hakim ka Abah Haji Rosi umpama jadi hakim ngomongna kieu Bapak Hakim salaki kami ieu 177 na ieu kami geus 4 poe 4 peuting teu aya napakah dohir teu aya napakah batin kumaha ieu kami ai tamah lamun nyaho kami ditolak berarti kami rangrangdaan atau kami rekamana gitu. Ai kami lamun tacan ditolak atau kami rek pasah ka pengadilan jeung geus 4 peuting gitu aya biaya napakah dohir napakah batin. Cek Hakim Abah Haji Rosi teh ngomong kieu barudak gitu.
kanu tujuhan teh mahsuratun pan minimal natilu kurang lebih maksimalna 10 mahsurah mah di luar eta mah keger mahsurah bisa kahitung ku jari ceuk Haji Rosi barudak munasabah 4 poe 4 peting ya daria tujuhan teu napakahan ku salaki daria masing-masing eta salaki daria babara poe kamari dararatang ka aing bahwa nalak saria kabehan gitu eta ala sabil hukmi rek netepkeun hukum yen ieu salakina geus nalak bisa ditarima henteu teh ucapanan teh kudu tujuhan awewe teh kubila beunang ditarima oh munasabah hari kitu mah cenah heueuh teh napakah deui teh napakah batin beunang ditarima ucapan Abah Haji Rosi Hakim teh beunang nanja Haji Rosi kakara jadi pangkatna mujtahid ing kana mujtahidan sanajan pangkat hakimna mujtahid ja mujtahidna ge lain mujtahid mutlak malahan mujtahid madhab walau fi madhabi imamihi sanajan jadi mujtahid dina madhabna itu sanajan pangkatna mujtahid fil madhab beunang digugu benang teu hakim jeneng tuturut munding mutus hukum kana putusan hakim anu entos kalawan teu diproses deui wala yajuju liqadin ayyasba'a hukma qadin qablahu salihin lil qada teu beunang hakim jeneng mutus hukum kalawan putusan hukum nuturkeun putusan hukum anu atos kaji uci jeung Haji Samsu pasea masinikeun sawah lantaran ieu sawah digugat deui ku Haji Samsu keur hakim nu baheula ti heula keur hakim Abu Haji Rosi 5 tahun kamari kemenangan aya di tangan ka Haji Uci kurang puas ieu digugat deui ka 6 tahun kayeuna hakim anyar gitu barang ditingali dina buku besar emang aya masalah keur 5 tahun kamari kemenangan aya di tangan Haji Uci hakim jeneng nu ayeuna Abah Haji Ayat umpamana teu daekeun memproses langsung ieu bae cenah teu ngantik sulit-sulit susah-susah nuturkeun putusan hukum anu geus diputus ku Abah Haji Rosi 5 tahun kamari beunang tante teu beunang tetep kudu biasa ngahadirkeun saksi awal deui perdata deui sampekeun ka diponis nangke kemenangan aya di saha waliyusawwi al qadi wallahu alam bissawab.